Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Palawargi sadaya, dinten ayeuna urang ngawitan kana pengajaran 5 nyaeta bab warta. Naon cenah ari warta teh? Urang kawitan tina wangenan atanapi arti warta. Warta sok disebut oge berita. Warta mangrupa iber perkara hiji kajadian atawa hiji hal, boh sawangan, boh pamadegan, dumasar kana kanyataan. Biasana, warta teh sok dimuat dina media cetak atawa diumumkeun dina radio atawa TV. Jalma anu sok nyieun warta disebut jurnalis atawa wartawan. Sedangkan jalma anu sok maca warta eta aya dua, aya presenter jeung reporter. Presenter nyata jalma anu maca warta di studio. Sedangkan reporter nyata jalma anu maca warta atawa jalma anu mawakeun warta langsung di tempat kejadian. Tuluy unsur pangwangun warta. Saupama urang rek nulis warta, pasti dilepas tina 5W jeung hiji H. 5W teh nyata aya who atanapi saha, teras why atanapi naha, what naon, when iraha, where dimana, jeung how kumaha. Nah, eta anu disebut kerangka warta. Teras cara ngumpulkeun warta eta kedah dumasar kana fakta. Eta carana aya dumasar kana observasi. Teras anu kadua wawancara, sareng nu katilu riset media atawa dokumentasi. Atanapi nu katilu ieu teh nyata tiasa urang ngumpulkeun sumber-sumber anu tos aya, tangtos sumberna kedah anu terpercaya. Nu katilu nyaeta ajen warta. Nah, dina ilmu jurnalistik aya anu disebut ajen warta. Ari ajen teh hartosna nilai-nilai sangkan kejadian bisa diangkat jadi warta. Nah, ajen warta ieu diantarana nyaeta nu kahiji waktu atanapi timelines. Nu kadua aya patalina jeung kahirupan balarea. Jadi nu kahiji tadi waktuna kedah anu beh dieu keneh anu haneut keneh. Upami wartana tos heubeul pasti masyarakat oge tos teu antusias dina mayunan eta warta. Teras anu kadua aya patalina jeung kahirupan balarea. Tangtos anu diwartakeun teh kedah anu dipikawanoh ku balarea. Contoh presiden atanapi pejabat-pejabat anu dipikawanoh ku masyarakat atanapi bencana-bencana anu ilahar di masyarakat, kejadian kejahatan anu ilahar aya di masyarakat gitunya jeung sajabana. Teras nu katilu warta teh kudu aneh sangkan bisa narik perhatian penonton. Maksudna aneh teh nyaeta contohna kieu. Aya jalmi anu gebis dina motor. Eta hal anu biasa. Margi seueur anu gebis dina motor mah. Tapi gebis dina motor teras teh langsung maot atanapi di dinyana aya mobil anu nabrak deui. Tah eta tiasa janten hiji kejadian anu aneh gitunya margi ngantunkeunna secara tragis tiasa disebat sapertos kitu. Janten kedah aneh warta teh ulah anu biasa-biasa wae. Nu kaopat ngandung konflik. Janten kedah aya konflikna. Naon ieu anu jadi permasalahan dina eta warta teh. Nu kalima kajadianana deukeut jeung nu maca. Jadi dipikawanoh teh ya, dikenal ku masyarakat. Nu kagenep hal-hal anu kasohor atawa geus dipikawanoh ku nu maca. Nah, salian teu dipikawanoh biasana hal eta teh terkenal atanapi kasohor. Nu pamungkas hal-hal anu matak nimbulkeun simpati. Contohna bencana alam atanapi kecelakaan jeung sajabana. Nah, teras struktur warta. Struktur warta teh aya judul. Nah, biasanya judulna dipilih sangkan ngirut atawa menarik. Nu kadua bubuka, teras waruga warta, sareng pamungkasna nyaeta aya pamungkas warta atanapi penutup.
Pamungkas padika nulis warta. Nah, nu kahiji ari padika teh tata caranya. Nah, nu kahiji dina nyieun lead atanapi hulu warta gunakeun basa anu matak narik paniten atanapi perhatian jalma sejen. Nu kadua nyieun lead ulah panjang teuing, paling rea 30 kecap atawa kira-kira 3 jajar. Nu katilu pisahkeun lead anu sakirana hese dipikahartina jadi 2 atanapi 3 kalimah. Gitu. Teras nu kaopat gunakeun kalimah anu parondok sangkan teu bingung macana. Teras kecap-kecap anu digunakeun kudu anu basajan atanapi dipikaharti. Lajeng lian ti kalimahna anu parondok alineana oge ulah panjang teuing. Pamungkas nulis warta teh kudu kawas ngalukis, hartina naon anu ditulis kudu mampu ngahudang imajinasi anu maca. Nah, ayeuna urang contohan sakedik padika maca warta. Kumaha cara maca warta anu laras teh? Nah, di dieu mangrupa lead atanapi bubuka warta. Aya garis miring hiji sareng garis miring 2. Garis miring hiji eta sami sareng koma. Janten urang macana nadana teu kenging kahandap. Margi upami kahandap eta sami sareng garis miring 2 nyata titik. Contohna sapertos kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa, 5 waktu anu parantos dugi ka meja redaksi Bandung TV sejak kasanggakeun dina pidangan warta ku basa Sunda Tanggara Pasundan. Edisi Senin, Kaping 8 Februari 2020. Simkuring pun Dena Mustika anu baris ngadugikeun warta salajengna. Tina contoh nu nembe hidup tiasa diajar kumaha cara maca warta. Biasana maca warta mah suantena intonasina pelafalanana benten sareng urang nyarios sapertos biasana. Kanggo maca wartana urang diajar dina lawungan salajengna. Lawungan ayeuna urang cekapkeun dugi ka dieu. Upami aya patarosan tiasa ditaroskeun dina kolom komentar. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.